Baheula mah aing di lemur. Usaha reot ge bar janji wae tiap malam Jumaah. Ayeuna geus eueuh nu beuki ayeuna mah. Ngadon pagede-gede masjid pamewah-mewah. Malam Jumaah sepi tina bar janji. Baheula mah musala reot tina bilik, panggung handapna kulah. Rame make speaker bari can aya listrik ke dicangan ku patromak ngan eta ampli speaker satrumna make aki. Mikna gele nukil baheula mah buleud. Dibungkus ku lawon, dibengket ku karet. Meuli jibrug mik teh. Berbagai macam dejigong tertampung. Malam Jumaah rame baheula mah di musala bari reot ge. Hafidzal ilahu karamatan li muham aba tarokus yusibuhum min adami wa ila Saratun saradurun nubuwati fi azariri gurarihimul bahiyyah wa badru badruhu fi jabini jaddihi abdil muttalibi wa banihi abdillah addirillahumma qabrul karim bi arfin shadiyin min salatin wa taslim Allahumma salli صلوا على النبي محمد صلوا على النبي محمد صلوا على النبي محمد اشفع لنا يا رسول الله baheula malam Jumaah rame bar janji di pasareun-sareun pan urang make leutik badeur ayeuna musala masjid miliaran malam Jumaah teu kadenge marhaba aki-aki we tiluan geus bara rongkok daripada sepi di masjid trio kuek-kuek ya Nabi salam alaikum ya Rasul salam daripada sepi untungnya ya aki-aki ngarti tiluan saurang aktif naduamna batuk we baking vokal nana ya Nabi salam baheula imah sederhana panggung dicangan ku lentera malam Jumaah ngaliwat maghrib nepi ka isya tekeeng imah belah ditu kadenge bismillahirrahmanirrahim tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir imah belah ditu bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim imah belah ditu Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad imah belah ditu la la illallah la la illallah imah sederhana malaikat rahmat betah sabab nu geusianna keur areling ka Allah aina imah pamewah-mewah malam Jumaah geus teu kadenge yasin-yasin aja bener suara curik nu kadenge imah belah ditu Indosiar imah belah dieu idol akina mamaksakeun di kamar dikir la ilaha illallah la ilaha illallah incuna nyetel TV cek akina asa ku genah ieu dikir akina ngiring goblok baheula mah ya Allah urang keur laleutik nepi ka remaja teu eureun teu jauh ti musala bener Pak maghrib be pinuh ku urang di musala masyaallah ari nit ka musala teh ti jam 4:30 geus ngabring barang mawa minyak tanah 2 liter heuh jang mayar ka kiai kudunan ngaji teh minyak tanah lenjang meuleum imah kiai tolol asa ka mana wae ngomong teh udunan nyetorkeun heula minyak tanah ka kiai kopea samping tuna dina tepas musala nu panggung ulin heula gigireun musala aya kebon garung budak awewe main yeye
Nuh karet disambung-sambung. Aing sok mimilu baheula. Budak lalaki main gatri. Teu katakol gandong. Baheula. Nu saware main kaleci poces. Baheula. 20 menit ka magrib ka kiai datang, jang neng kacarai wudu gera pupujian deur ka kulah hanapeun musala wararudu terus nararek ka musala nyepitkeun setrum aki empli toana na tangkel peuteuy geus gepeng memeh magrib rame ku urang baheula keur budak pupujian ka dengge memeh magrib lemur belah ditu Allah wujud kidam bako haneuteun sora urang lemur belah ditu Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana kurang rame baheula musala waktuna datang magrib ceuk kiai sep kokol beduk lupat kaluar kokol tina tangkal nangka meni koneng beduk kulit kebo ngeunah nakolna tuplak tung ting tung tung baheula mereka muncrat aing nakol mik direbut ku aki-aki adan halo ah modar untu beak der salat komat urang ge bader cili seret panai salat dinding musola bilik kena aki-aki deket bilik diseret ku aing bawas ku jebur ka kula bubahar salat lungan aki-aki telelep tah baheula aing memakan korban baheula beres wiridan ka juru musola nyarokot tuturutan bari kiaina galak lamun ngajar baheula mah lungun geus nyintruk encan sapu nyere jepret ih tapi eueuh nu pundung pantes didikan baheula perih tapi jara diperah eueuh nu pundung ku kiai gala bener asep buka tuturutan alif alif ngodeg-deg engsieun baheula ba ba ta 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 sa salah jepret cuy aing beunang aing sia makan asin eta mah ieu mah ta kuntu luhur tekenkeun kana tungtung letah ta sa salah jepret aing beunang bayang tah ta ha balik aing buru-buru oh, daripada beak cuy aing datang ka imah cek bapak kunaon saya cari Zitra kiai nama ke nyintrek ibu aja jebut sa bapak nama da sia kadul sia ngerakin aing ditambahan menyaregi tambahan yang mewek di kebon awi sorangan baheula mah kiai galak kolot-kolot muridna ngadukung ka kiai matak berhasil ayo nama kiai galak budak cerik disintrek balik ka imah cek bapak nak kena cerik cintruk pok, ya ini galak, eren eren atau mungkin goblok gue tak budak leh ngeren ken eh tanu laporan ke aparat kiai asup penjara melanggar HAM, nyintruk budak asup kena berita seorang kiai masuk penjara gara-gara nyintruk santri telucu aing kasusna baheula mah didikan perih tapi jara diperah tah iya hasil-hasil para kiai didikan baheula alhamdulillah subuh ge pinuh ku barudak da beres ngaji pan teu balik urang mah sarare di musala cik bapa heuk sarare ulah hareureuy teuing supaya subuh kahudangkeun bener ayeuna mah budak geus teu wauh jeung masjid maaf budak umur 17 tahun geus pikun ayeuna mah istri nyopan tau masjid-masjid acan
Batur ke salat maghrib, pantau masjid terbuka, budak di jalan lempang. Oh maghrib, bablas juga terek eren, pikun. Lo badi dia nu kitu, bukti dia mimitina.